Rahasia Gunung Karang, namun dibawa takabur bahaya. Sebab lain baheula bae kuari emang eueuh ieu anu keur tapa aya. Nu keur tapa di Gunung Karang kuari urang Jawa Timur kabeh, urang Jawa Tengah jeung Jawa Barat termasuk Banten eueuh. Nu keur tapa kuari di Gunung Karang urang Jawa Timur. Nu geus turun 5 poe ka tukang urang Jawa Timur keneh. Tapa di Gunung Sadri, di Gunung Karang, di Banten. Balik kita mampir ka imah. Mari caritakeun ka ditu nama. Ngan urang Jawa Timur kuari aya keneh urang Jawa Timur. Ieu teh geus diisian kudu tapa ti baheula data ka kuari. Nah, panjang urang mun nyaritakeun Gunung Karang, madak hadiahna ge teu barang sambarangan. Ulah ge tadi rada ngageter kita hadiah padahal urang dieu bae. Tapi kumpulna di hadiahan launa. Teu meunang kadenge ku batur. Oh, hadiah. Berata guru teh aya bae. Nah, inilah Banten. Masya Allah, cai bisa digunakan jang perang di dieu mah. Ulah sambarangan angin bisa digunakan jang perang. Nganu hese de kunci, nganu hese ge teh ngadatangkeun angin kumaha. Lamun salah ngadatangkeun angin, lain bisa pakai ke perang, nyanana kena tsunami. Ieu batu anu aya di Banten tersebut dipindahkeun ka Surakarta. Surakarta Jaya dipindahkeun deui ka Banten. Ketika Banten ngaranan angin, di ngaranan lah angin teh ku ngaranna opat. Pangeran Kidul, Pangeran Kaler, Pangeran Kulon, Pangeran Wetan. Dipakailah ngaran salah satu opat incu daripada Syekh Maulana Hasanuddin. Eta teh julukan ngaran angin. Angin Kidul, angin Wetan, angin Kulon, angin Kaler. Nah, lamun endek coba-coba ngundang angin tersebut, apa ti Kaler, apa ti Kidul, apa ti Kulon, aya bahasa tertentu. Aya keneh karuhun urang di dieu insyaallah. Anu lamun huru-hara gede bakal tarurun di Gunung Karang. Mudah-mudahan karuhun urang masih keneh ningalikeun urang. Mudah-mudahan karuhun urang masih deudeuh jeung nya. Neuleuh ambalaya anak insuna beuh ieu geus teu puguh arah. Mana nu bener mana nu salah geus teu puguh arah. Carita partai dikemas siga bener padahal jerona ambalaya. Carita organisasi siga bener dikemasna luar biasa bagus. Ternyata jerona bobrok. Pondok